atuh. Eta tukang baju toko baju di dinya anyar diskon murah sia. Murah. Baju coba baju. Baju teh ninggalin aksara mah 5 ribuan. Maunya. Ih bener tuh celana 10 ribuan. Oh. Jaket 15 ribu. Eta teh cicit abah budak si Beng Beng. Oh. Heeh. Mana ngadownload penting? Beng Beng mana ngadownload budak? Share itkeun ka abah. Lah, naon? Minta duit. Duit jang naon? Asun ai maneh eh. Ketemu teh saban poe teh. Bajuna teh anyar we. Urang mah najahitan. Waduh. Lagi sorangan. Lain. Najahitan pupuean batur. Paling. Ya, hayu atuh. Nama atuh Igun? Igun, Igun naon? Igun. Hayu urang ka hareup. Coba desain mah, desainna lucu. Curut. Hayu urang ka hareup. Yang mana mana lucuan pisan atuh. Eta tukang baju toko baju di dinya anyar diskon murah sia. Murah. Baju coba baju. Baju teh ninggalin aksara mah 5 ribuan. Maunya. Ih bener tuh celana 10 ribuan. Oh. Jaket 15 ribu. Murah. Kita di mana? Tempatnya di mana? Di hareup di dinya toko anyar. Ayo tulisanna tuh. Ah ya. Naon? Toko laundry gitu mah salah mah. Eta mah toko baju juri. Eta mah tempat nyeuseuhan. Mun nyeuseuh baju 5.000. Ah, Igun cucu iguana curut. Bah. Benda duit kira-kira aing janggotan. Tuh abah mana mah itu? Ayo. Nah, sia teh. Bah, naon? Budak saha eta? Eta teh cicit abah budak si Beng Beng. Oh. Heeh. Mana ngadownload penting? Beng Beng mana ngadownload budak? Share itkeun ka abah. Lah, naon? Minta duit. Duit jang naon? Asun ai maneh eh. Eta teu kadenge di tukang gurukan bapak-bapak. Loh, di mana asun karunya atuh? Geuning asun teh bagus. Nya, asun teh. Ah, emang gogorowokan naon asun? Somai, somai. Somai, somai. Juri. Hah? Jajan.